Ya la kalbin, ya la kalbin syurorohu kad tawala. Matikna doa nak tas masyhur ke mana-mana. Logika ulama anu dipika segan ku Belanda harita tu di Jawa Barat jarang. Diantawisna nyaita Mama Eyang Cibabat. Mama Eyang Cibabat mah tu pakuasi tatkala nu sadin pakuasi. Jadi Mama Eyang Cibabat mah sangat disegani ku pemerintah Belanda. Dugika dipasihan bintang emas agung segede kieu sudah bintang emas teh. Di pemerintah Belanda ka Mama Eyang. Kalau Mama Eyang gigis sieun ku Mama Eyang mah sabab mati dua anak. Salah sawios kamatihan doa Mama Eyang aya rombongan pelacur awewe wungkul datang ke Kak Mama Eyang. Ah balolekak saur apa aga dong aya ada belasan lain saurang dua orang tukang lacur eta mah sumpingna ka Mama Eyang saking teu nyaho agama teu nyaho tata krama ka ulama kumo ka wali kumaha we lah ngaranna ge kitu gaya awewe pelacur sumping di payunan ku Mama Eyang aya naon Mama abdi cenah hoyong pajeng sadayana hayang payung hay payung ngalacur hayong pajeng kumaha sareng Mama Eyang didoakeun ku Eyang muga-muga itu maruli pajeng sadayana aribak atuh didoakeun ku Mama Eyang mandi dina pancuran ai Mama Eyang di luhur di balong di kuber-kuber cenah teh didoakeun ku Mama Eyang ribut atuh sing carerewet mandi bareng kabehanana dina pancuran itu percaya penuh ka Mama Eyang balik tidinya kabeh eta kabeh poe eta balik kabeh aya nu nanyaan kawin kabehanana nyaan payungnya jadi eureun galacurna teh sebab aya lalaki anu ngahaja ngawin gitu kan Masya Allah teh salah sayos salah sayos karomahna Mama Eyang panjang mal anggeus sapeuting dongeng wayang nya wayang Cibabat mah sabab apa anu nyakseni siang sareng wengi kitu kan karomahna Mama Eyang muga-muga urang sadayana ku ayana urang sasieureun sabeunyeureun ngadamel kasaean ka wali sing kengeng syafaat mantenanana ya sing kengeng itu welas asih mantenanana barokah mantenanana rahmat mantenanana cahaya mantenanana kanggo urang kulawarga turunan urang sadayana ila yaumil qiyamah wa ila hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam al-fatihah.